Wah, buah euy. Iya kan? Sabaraha sakilo jeruk? Jeruk mah 20.000. Samangka sabaraha? Kalau samangka 12. 12.000? Iya. Pami ngarawasan kumaha? Oh, ngarawasan mah gratis. Oh, biasa ngarawasan mah. Nuhun. Ngarawasan hiji atuh samangka. Oh iya. Mohon. 2 kilo 3 on. Nuhun ya, A. What? Nuhun. Ka mana? Ka mana kumaha? Kapan enggeus urang mah? Kang, maksudna mah beli lain nyobain. Lain nyobain hiji samangka. Sok Kapan kira-kira. ieu cek sorangan teh geus jelas. Mun ngaraosan mah gratis. Pan urang mah ngasaan. Atuh udah teu kira-kira aing kudu ngasaan samangka hiji mah. Enak wae.